Kumaha sih si mata ngeles-ngeles wae kamari janjina ayeuna isuk sore aing mah jauh-jauh ya abi teh ditu geuningan mak. Teh, itu aya naon teh? Tah anak muda si emak ngajual aceh ka teteh jauh-jauh teteh can mayar keneh wae isuk sore wae duitna bohong wae ngeles wae si mama. Mun gerengseng gitu anak muda eta namanya. Teh, tenang teh, ulah umak amuk. Mak, yeuh kebenaran pisan abi ka dieu teh nya. Rek bikinkeun duit Aceh, mak yeuh. Tadi kan urang meuli ka emas 100, ieu artos mah. Nuhun atunya. Tah tong ka dipesakan ka dieu bayarkeun urang hutang ah. Oh, tadi hese pisan. Hayu Bang Lima. Waduh, yo, cil, ini sangar kitunya. Kita ge hutang, banyak utang ya. Ayo kita kemon ah. Ayo, eleh, galakna si emak ya. Dasar garoblog. Pun aing mah mikeun duit teh engke geus unu nagih. Puguh duit teh meuli beas sakitu-kituna di Arab-Arab.